Mata begitu Siti Aisyah ya, begitu Siti Aisyah melempar piring, keprek piring deh. Apa yang dilakukan oleh Rasulullah? Ummuka godibat, ibumu lagi marah ya di depan para sahabat. Rasul kumaha si piringnya dicanakan, anu pepes deh, jempe we Nabi mah. Teh suga, ku Nabi teh dikitu we piring teh, sampai terkumpul. Siti Aisyah teh jauh nyurucut, jauh cirik, sugan teh moal kieu Rasul teh. Sigana lamun urang punya piring alungkeun cek urang teh tak gelasna kagok asna manya teh jeung gelasna cek pamajikanna teh tah jeung senokna tah ieu garpuhna manya bukbek di jero teh atuh puguh atuh mata gelas jeung piring teh tara arawet lain dipake dahar pake alung-alungan atuh tah da sakitu sebetulna manya rek maju kumaha atuh mata teu aya sugan kumaha nya teu aya maka ibu bapak begitu aja kalau ingin maju begitu ya. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Anu dipihormat para pimpinan, para rengrengan, para tokoh pini sepuh, ibu, bapak, alhamdulillah dina dinten ayeuna, dina danget ayeuna urang tiasa riung mungpulung dina kaayaan sehat miwah afiat. Insyaallah kajian dinten ayeuna disarengan ku Al Ustad Ucun Najmuddin MPD CHT. Anu biasa nenehna, tenarna, artisna Ustad Ucu. Sim kuring moal naros ka ibu-ibu tos kenal teu acan gitu nya. Moal paling jawabanna teh kur manuk nyasadnya insyaallah. Ku sim kuring di WA Ustad teu kenging telat ya mustami parantos ngabring. Insyaallah dina dinten ayeuna Al Ustad tos katingal ku urang nyasadnya ibu-ibu sehat bahagia margi mayunan lebaran gitu saja. Urang bahas ke urang sadayana bapak miwah ibu anu kalinggihan di ieu majlis di ieu tempat nyaeta Kampung Waas leres bapak ibu mohon di leresan Pamengpeuk Kabupaten Bandung. Insyaallah ibu moal dugikeun ka sajam urang ngariung di dieu sok sanaos bapak miwah ibu sok nyebatkeun geuning Ustad asa sakedapnya ibu bapak asa sakedap da Ustad urang mah cangkeulnya jeung teu aya cai kacida di dieu banyak teu cai acan. Ibu bapak anu kusim kuring dipihormat insyaallah sok sanaos teu aya cai komo cau insyaallah moal cua. Nah ieu teh materi-materi anu didugikeun insyaallah mangrupi patarosan-patarosan ti bapak sareng ibu anu ngalangkungan WA atanapi ngalangkungan chat dina nalika live sareng Ar-Risalah TV salaku media partner dakwah. Naon Bu judulna teh? Sohib bertanya, Ustad menjawab. Urang tinggal Bu patarosanana teh kuat murudul teh punya. Ustad siap Ustad? Mangga Ustad dihaturanan. Alhamdulillahirabbil alamin. Pagi ini adalah ahad yang terakhir mungkin ya Bunda ya di bulan Ramadan karena mungkin ahad depan itu sudah malaman takbir, sudah malaman masuk Idul Fitri. Dan alhamdulillah upami badai 10 dinten samingon lebaran tidak katinggal. Biasana mah bojo rada hulang-hulang nya murang kali gubrat gabret tah gitu calaki gudal gadil itu biasa Bu terus katinggal gitu nya upami dinu ieu masuk aya cenah tinggal we Ustad upami tukang cukur pinuh eta teh rek lebaran
Tah di simkuring mah sanes. Ciri. Nya tos ciri-ciri. Da jamaah ge ninggal urang teh tos siga channel Elizabeth itu. Tah Ustad ninggal jamaah siga kerupuk banjur gitu we. Jadi sebetulnya mah Bu Pak urang mah pokokna mah Bu diulah-ulah serius teuing santai gitu nya nu penting lebaran janten sakitu. Alhamdulillah sekalasan Pak Kades ting sumping dina dinten ayeuna kasumpingan Pak Kades. Mohon sareng reng-renganana jadi hoyong Hatur nuhun Pak Kades wilujeng sumping hapuntenan nembe teu acan kasebat. Itu hoyong Bisi diusir Ustad bisi diusir. nyungkeun salat Id di dieu seueur simkuring engke tahun 2025 gitu. Ayeuna lila keneh nya sing teu atuh tos da Idul Fitri dengan sakali atunya janten parebut ku saharea kajaba lamun tiasa di jam 8 dia mangga sing teh. Abdi di ditu heula jam 7 kayak kade jam 8 gitu nya. Tah mah jiga jumaahan atuh Ustad. Mohon manawi. Tah ayeuna kitu Bunda mangga langsung lah urang ngobrol sareng jamaah anu naroskeun. Mangga Ustad ieu aya sababaraha patarosan Ustad di antawisna nyaeta patarosan ngeunaan ujug-ujug kana Lailatul Qadar Ustad eta teu sawios Ustad. Cok mangga. Pertanyaannya meraih Lailatul Qadar di malam ganjil bulan Ramadan seperti apa gambarannya di tahun sekarang? Emang Ustaz aya bentenanya sareng tahun-tahun kamari? Kawit katawis nama kumargi ngawitan saum benten. Oh, laras. Ya. Duka pami eta mah bilih gitu nu tahun aya nama aya buricak burinongan gitu bilih gitu. Mangga usah didugikeun. Karena di tahun sekarang ini kan ada yang Sabtu, ada yang Minggu. Ini kan nanti malam ganjilnya jadi beda. Nu mana gitu. Nah gitu. Bagi yang Sabtu itu sudah 2 hari yang lalu. Malam apa ya Bu, malam Sabtu kemarin mungkin. malam berarti Ya. saja. Nah urang mah contoh anu dinten Minggot mah kemudian itu kemungkinan tadi malam ya. Tadi malam Lailatul Qadarnya 21-nya kan ini kan hari 21. Nah anu Sabtu mah atos dipayun. Sedangkan Lailatul Qadar itu di malam ganjil. Atuh mun kitu mah teu gara rajil kabeh. Kaliwat atuh. Iya atuh jadi nu urang teh nu mana ieu teh atunya. Atuh cek nu Sabtu ngeun abdi kamari, ari cek nu Minggu encan isuk cenah tuh. Jadi teh parebut Lailatul Qadar tahun ayeuna teh katinggal mah eta hikmahna teh. Makanya di sini ibu-ibu bapak-bapak gini, berarti ini hebatnya dengan kasus berbeda penetapan waktu mulai sholat ataupun Idul ataupun apa Ramadan, ini menunjukkan bahwa Lailatul Qadar ada 2. Insya Allah. Ada 2, maksud satu ada Lailatul Qadar yang turun Quran, yang ini tidak pernah akan turun lagi kecuali khairun min alfi syahrin, dan itu dimaktub oleh Allah dalam Quran surat Al-Qadar. Ada Lailatul Qadar yang turun pada setiap tahun. Gupiro lahu mataqaddama min danbi. Makanya begitu pan tipayun urang ge kieu Bu. Cenah anu sasi Ramadan teh turun Quran. Kan turun Quran kalau bulan Ramadan 17 Ramadan. Berarti ada nuzulul Quran teh yang sadia. Mohon pan ayeuna 17 Ramadan kan teu acan hari ganjil. Malam ganjil yang 21 23 sedangkan yang dicari bukan 10 hari terakhir gitu. Nah, itu berarti ada Quran yang turun tidak akan turun lagi Lailatul Qadar yang itu. Lailatul Qadar yang khairun min alfi syahrin itu cuman sekali turunnya. Dan yang kita cari tiap tahun anu ieu gupiro lahu mataqaddama min danbi. Kalau gupiro lahu mataqaddama min danbi ini menunjukkan rek aya nu Sabtu rek nu Minggu keun bae nu penting mah dihampura we dosana. Sabab lamun ayeuna kieu Bu, kalau yang diambil ganjil turun Quran khairun min alfi syahrin engke bakal parebut. Aya engke aya nu disebut moro Lailatul Qadar. Nah, rada riweuh ieu teh aku ieu teh. Nya beda lebaran riweuh salaki jeung pamajikan. Salaki geus ngupat pamajikan encan. Ya, nah naon sababda beda. Tuh, di awal Ramadan begini, tetapi makanya Ibu punten Pak, berbeda saum Ramadan bukan beda akidah. Ya. Beda kaidah. Kalau beda akidah kan atuh mun kitu mah diinuhi jaya di neraka. Karunya teh. Makanya Ustaz kalau ijtihad itu tidak ada yang berdosa ya, saya dua-duanya tetap dapat pahala, kalau betul 2 pahala, kalau salah 1 pahala. Makanya kan bagi orang yang dia itu sholat
kemudian waktunya belum habis, lalu air ada, Ya. dia sholat lagi, wudhu lagi. Yang ini mah enggak, lalajo nu sholat. Ya, lalajo we kieu nu sholat deui teh di lalajonan ku manehna. Ari pek teh sugan terek beres masalah ngadon bingung duanana. Sumping ka Rasulullah, ya Rasulullah abi teh ngadon bari bingung ieu teh cenah. Kenapa? Karena saya sholat yang satu sebelum ada air itu wudhu ataupun kami tayamum lalu sholat. Kemudian air ada, waktu sholat masih ada. Yeah. Maka di dua orang ini tidak sama-sama melakukan yang sama. Akhirnya apa? Dilaporkan ke Nabi. Yang sholat lagi dan wudhu lagi, kamu laka ajroni marotaini, 2 pahala. Bagi yang dia tidak sholat lagi dan tidak wudhu lagi, dia asobta sunnah, dia cocok dengan sunnahku. Alhamdulillah. Jadi Ustaz, untuk orang yang soleh, orang yang cerdas, berarti dia tetap akan mendapatkan pahala ya Ustaz ya. Iya. Meskipun tadi ada yang berbeda, ambil hikmah dari semua perbedaan. Mohon, nang ulah dugi kacerai we salaki jeung pamajikan beda lebaran sakitu we. Aing senah gitu lebaran beda bukan wae. hanya beda lebarannya, mungkin Ustaz kalau cerai mah tadi teh yang baju lebaran tadi nyakeun tak eta mah bisa jadi Ustaz. jadi ibu-ibu, bapak-bapak, kuncinya di satu aja ya. Lailatul Qadar ini sebagai jawaban. Betul, sebagai jawaban dari Allah bahwa ternyata perbedaan menetapkan itu tidak akan berpengaruh terhadap akidah. Tetapi ini adalah berbeda kaidah. Makanya Lailatul Qadar yang tiap tahun kita cari yang 10 hari terakhir itu gufirallahu ma taqaddama min dambi. Tidak khairun min alfi syahrin. Ya. Karena kalau khairun min alfi syahrin itu lebih baik daripada 1000 bulan. Itu cuma 1 kali terjadi ketika turun Quran. Maaf kalau ada beda nggak apa-apa. Kan ada kudu beda hirup mah. Berarti sekitar 86 tahun Ustaz kalau 1000 bulan ya kalau kita hitung tahun. Tah gitu mana Ini lebih baik dari 1000 bulan. Gitu, mohon. Ustaz, ya. Jadi lamun anak ibu yiswal 84 85 8 genep eta teh kulung sunnah Quran mah teu leuwih hade sakitu we. Matak lamun ayeuna 80 tahun doraka keneh eta teh tos we eta mah teu kulhu acan we eta mah. Nya tak lebar ibunya cing saroleh teh kitu komorek lebaran kieu. Ya. Kayak Ustaz, nah penegasanana komo rek lebaran kieu kunaon tah? Kalau mendekati lebaran emak-emak emang kunaon gitu Ustaz? Da kieu bukan karena kan Ramadan itu seperti orang balap lari. Ari ngawitan loba nu lari teh. Tempo finishnya erek final. Ngajalan we prak. Tinggal sesana sabariji grasok coba ayeuna teh. Anu di tengah jalan langsung minum ka sisi. Aya anu di bawah aya anu di kanak amulan. Itu artinya apa? Ini makanya ibu, bapak, kita harus menjadi finalis. Kita harus jadi pemenang, finalis karena finalis itu tidak semuanya. Makanya saya membaca Aditya awal ngabreng kabeh anak tinggal we taraweh tinggal di masjid. Sok ayeuna geus mulai syaraat. Naon sababna? Ngalegaan masjidna. Tos ngawitan seueur anu di Taranu kan ambulan. Margi naon? Margi ngagelak di pasar. Eta teh di Tararanu akhirnya apa? Jadi gini, makanya hebat kan. Anda harus menjadi seorang finalis dan nanti ada injury time. Injury time masuk ke mana? 2 hari, 1 hari mau Ramadan. Di sini puncaknya. Yeah. Biasanya lamun main bola di injury time itu orang akan mengeluarkan kemampuan terbaik. Naon sababna? Kalau dia kalah itu ngaleos. Lamun dia menang, dia akan juara. Kita ibu bapak harus juara ini. Harus juara. Mata Rasulnya nerangkeun gini kan di akhir Ramadan teh kudu cing tarik si sabuk tehnya. Ikat pinggang teh. Di simuni tos logor ieu teh. Tos karaos ieu teh. Nang ibu-ibu ada teu aya perubahan di tengah ngebeuber. Ustaz, ayeuna mah tos seueur ibu-ibu teu aya cangkengan eta. Ya, alhamdulillah. Karaos teh Bu. Sanes teh hoyong itikaf Bunda simkuring ge. Ngan ieu kan loba pikiraneun, moal keur itikaf kangkring titah newak hayam kan moal ngeunah kita itikaf nanti. Can budak can meuli baju kan panda bade itikaf mah Pak kudu tenang. Artos teh kudu nyampak, bojo kudu tenang, sareng murang kali kudu geus saroleh. Manya itikaf kangkring di jero aya nu moyan heula itikaf teh. Aya nu ka pasar heula tidak boleh. Itikaf itu harus betul-betul total. Makanya itu kuncinya, ya. Mudah-mudahan lah kenging Lailatul Qadar. Amin. Ya. Insya Allah ya Bapak Ibu, orang naon namanya teh percaya diri aja saja, gitu yakin aja saja. Nu kedua saja orang teraskan saja. Mangga. Betulkah pemahaman bahwa orang kaya dapat pahala puasa tanpa berpuasa? Tapi cukup hanya dengan memberikan buka puasa bagi yang saum. Nyekeun bae cenah kitu we heula. Nya
Ustad, eta kira ibu-ibu nu kumawantun. Mending ngeunah we cenah kitu. Iya. Nah abdi eta sagala teu boga kudunya kudu puasa nya sangsara. Hari itunya beungharnya teu puasa biasa ngarareunah hirup. Ya teteh ini orang nyeleneh. Itu dari apa? Sebuah pemahaman begini Bunda. Ya. Man patoros iman. Barang siapa yang memberi buka pada orang yang saum, kana lahu ajru misla minas shaim, maka dia itu dapat pahala seperti dia yang sedang saum. Min goeri an kuso min husyai'an, tanpa dikurangi sedikit pun sigana tidinya. Nya sogra. Berarti dia teh melaksanakan dalil ya sadia. Tah Dalil eta. na eta. Jadi ngadalilan ku sorangan we. Kan mah kumaha abdi. Dan laras upami urang teu pinter Bu, kalau kita tidak ngaji, kalau kita tidak punya iman, ieu teh ilmu teu diwadahan ku iman nu teh. Ya. Ciri ilmu teu diwadahan ku iman. Kenapa? Karena ini udah memahami. Karena secara logika orang awam begitu Pak. Ku Bapak geura. Beri buka orang yang saum. Maka kita dapat pahala sarua jeung itunya. Tos sakitu. Geus keur naonan puasa atuh. Tinggal bere we itu puasa. Aya 10 ustad we saroleh. Nya, bere ku urang cenah baruka. Urang teh 10 pahala tina ustad nu tadi. Daripada urang puasa sorangan cantang tu diijabahnya. Jeung aralnya. Eta teh walaupun hanya dengan seteguk air teh nya makanya. Tuh eta. Jadi rada berat ieu teh. Keur nu marah riskin mengharulang. Jeung disiksa jeung teu bogana naon. Ya, makanya Ibu di sini pakai temar atau tasdid, to-nya di tasdid. Itu artinya manpatoro, artinya orang ini bukan sekedar dia itu memberi buka. Karena maaf, orang di luar Islam pun memberi buka, mah bisa. Ya. Bisa. Makanya Bunda, saya kemarin ngobrol di beberapa jamaah di kita ya di jam. Kade sing teh, mun mere buka di jalan tinggal heula bisi nu narima buka urang teh keur teu puasa. Oh nya saja. Nya kan urang mau menang pahala. Dan nu menang pahala mah nu ituna keur puasa. Kumaha lamun dicokotna ku bangsat? So, dosa bangsat pindah ka urang. Nah begitu atuh Ustaz na kumaha atuh jadi lieur abdi teh cenah paling ayeuna bade ngabagikeun cenah magrib lain lieur. Kalau nanti diambil oleh orang yang tidak soleh, itu artinya Ibu hanya sekedar derma saja. Yeah. Tapi lamun hayang leuwih tidinya pilarian. Kata Rasul, ya amru nikma atau malus salih ala rajulus salih. Panghade-hadena sedekah lamun dituang kunu soleh. Mending di masjid ya sadia. Itu jelas. Mau ayeuna di jalan sanes teu kenging mah ngan ieu bisi nu narima teh lain nu parwasa. Kumaha jalan lamun ku copet? Sing pindah tuh. Cek copet teh nya teu puasa yang diberesin. Sing sering we cenah. Tapi nggak salah, cuman coba dipikirkan lebih matang. Karena apa? Karena konsekuensinya di sini. Keun bae cenah atuh sedekah maka saha betul. Cuman di bulan Ramadan beda. Hadisnya itu. Kalau hanya sedekah ya mangga ya sadia. Tapi kan bebas. yang kita inginkan sesuai dengan hadis yang dikeluarkan tadi ya sadia. Siapa yang memberikan untuk yang berbuka tadi? Iya, karena kalau dalam pikiran saya orang memberi buka bagi orang saum atau di bulan Ramadan nama teu kadinya geus sok. Yeah. Lain sodakoh biasa, pasti hoyong pahala anu saum sarua jeung urang pahalana sakitu. Makanya ada hadis khusus ya sadia. Ada hadis khusus, betul Sad. Paham Sad, ini harus disampaikan pada seluruh jamaah Sad. Kita masih ada masjid, mungkin ya sadia ada rumah-rumah amal gitu Sad. Nah, seperti Bunda kan punya yayasan anak yatim, kan jelas barudak nanya. Maruang kalihna didinya jelas buka unga poe tahfidz unga dinten, salat tahajud unga dinten. Seperti minggu kemarin saya menerangkan Bu, udah aja mun urang rek sodako tuh loba santri, loba kene anu baru tuh, bukan tidak boleh, cuman maksud saya berikan 2 porsi, 70% ke sini, sok 73% ke jalan. Jadi henteu ge anu ngaranna di jalan mah pasti teu kabehanana keur ibadah. Dan Ustaz ini mungkin fa'amma bi ni'mati rabbika fahadis ya saja. Ibu bapak saya lagi bahagia banget. Di satu sisi sedih karena ditinggal anak lagi iktikaf, dan di satu sisi Ustaz tahun ini nih Ustaz, anak yatim saya yang dari kecil nggak ada ibu bapak mungkin udah ujian 30 juz hafid. Oh alhamdulillah. Ya. Eta pahala tah jariah nu kitu saku ibu geura. Jajan pasihan jajana keur lebaran bunga kepelkeun ka Bunda Imas.
Ada abdi mah sanes abdi yatim sad tos teu gaduh mitoha. Komo kitu mah aman. Ustad mah mitoha. Nama kejeng di bejaan. Bohong ya tang Bu. Bohong tetnya. Kalemnya tuh Bu mending ngarolotot. Marorotot teh bingah Ustaz. Alhamdulillah. Mohon bingah. Ibu Bingah. emut kecariosan pun guru nuju di pesantren. Jelema mah lamun bersih hate sok digampilkeun segala masalah. Amin. Eta sakitu we. Lamun goreng hate sok dirudetkeun sagalana. Mata hirup mah kudu bersih hate. Keun bae. Bisi baya batur meuli imah teu kudu diomongkeun. Hari geus ari bogakeun rezekina teu nanaon. Dar ulang diomongkeun, "Saya teh di mana cenah ngeuni imah deui." Tah eta Bu, nu goreng hate mah rudat teh sagala rupa. Sok. Ya. Bapak Ibu pidoana lawar saum apa? Lebaran ena teh hoyong uih cenah kangen ka Bunda. Margi disakolahkeunana di luar Jawa Barat sad. Ngahaja di pesantren tahfidz pilihannya karena memang anak yatim ini punya niatan ingin sekolah ke Madinah. Mudah-mudahan abdina ya rezekinya punya. Berusaha untuk hafid 30 juz alhamdulillah. Mau uina ka mana uina? Ka abdi. Oh gitu. Uina ka abdi da tos teu Ibu Rama kan. Cuma nyuhunkeun doa hoyong uih. Abdi paham ibunya ku abdi didugikeun. Aya teu ongkosna tah eta Bunda cenah kitu. Nya maksudna mah eta curhat. Tapi nah itu curhat ka Bunda gitu. Bunda dibejakeun ka urang nah kitu we atuh gampil. Abi mah lebih pada ya lagi bahagia sih. Iya. Laras tadi berhubungan dengan buka Ibu memberikan pada orang-orang yang soleh insya Allah gitu Ustaz. Eta. Mudah-mudahan gitu. Udah berawal dari sana Ustaz mengemukakan abdi nuju ngurus tapi ngalareskeun barangkali yatim. Ya alhamdulillah kenging kabagjaan di pasihan nu 24 juz tos mutkin ayeuna 30 juz tahun ayeuna kan eta teh kedah diwartos-wartos ka ibu-ibu nya cenah. Ulah teu boga duit tunggul di beja-beja teh gitu. Keur meukeur. Nya urang teh da sarua da ustad ge kudu lebaran atuh. Moal ari jamaah lah lebaran gara raya ari ustad. Aya wae nya punya. Teh kamari ngadamel kue gara ulah dibuka gara buka lengna. Karena digieun atuh sing teh cenah ke keur tanggal 1 acing teh ayeuna we dahar. Ente cenah ulah wae cenah bising ke beakeun gitu. Tapi kantos Ustaz aya jamaah gumujang cenah ieu dorakan teu. Janten aya nu ngintun eta teh asli sad ke kongguan kue kaleng. Ke cenah jang lebaran ari dibuka Ustaz burayot geus bolokan. Ari sugan teh laras gitu nya dalamun kue kaleng mah asli moal buruk. Moal. Kan ari burayot mah. Eta mah sakinten burayot lebetna. Ieu mah gambar kongguan da robah jadi aki-aki. Berarti jerona ranginang. Kene ulah serius teh urang rabungah rek lebaran. Kalau beda. Sorry ibu-ibu mah usaha ranginang teh opieun nini gitu. Betraskeun Ustaz. Ya, sok teraskeun lah. Kita jelas Ustaznya maksud hadisnya sanes kanggo si bapak tadi si ibu tadi nu naroskeun nya. Sanes angkeun we mudah-mudahan nu naroskeun ge teu aya. Api-api telah laco. Nomor 3. Bagaimana agar kita menjalani hidup tetap dalam nikmat Allah. Tadi nu nembe hiji pa'ama bi nikmati rabbika fahadis. Lamun nikmat hoyong istiqomah Bu. Hiji eta we disyukuri lamun boga kanikmatan beja-beja sakitu sogera beja-beja teh naon Ustaz alhamdulillah abdi ayeuna kapeser mobil nah tuh beja teh naon ku sadidonya cing atuh cing maju mobilna nya kitu akhirnya atuh meuli mobil aya teu maju mobilna sok didoakeun cing maju mobilna nya tuh kan tadi gak kan gitu. Jadi bagaimana nikmat itu? Fa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Karena ini tafsir di antara fa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Satu itu. Fahadis teh obrolkeun lah batur milu bunga dongengkeun. Sanes karudat tungkul karudat sok di beja-beja tah. Nya da eta pan di halua teh jalmi mah. Halua gitu kan. Diempet-empet boga rezeki teh ulah kapanggih ku mitoha. Wa idal khairu manuan. Iya, ari pek teh mitoha teh leuwih apah tibatan manehna.
Nah, jadi itu Ibu. Pertama supaya jadi nikmat itu konsisten, Pak. Ini terutama sebetulnya Pak bukan bapak-bapak jarang yang komplain terhadap kenikmatan. Yang sering komplain itu adalah apa? Sebetulnya ibu-ibu. Oh ya, Ustad. Kayak Ustad dia rada luas ya. Mari ari ibu-ibu mah da otakna sae. Sagala dihitung. Apa dina ayatna ge wa in ta'udunya. Kalau kalian menghitung tah nu sok ngitung mah ibu-ibu. Bapak-bapak mah sebetulnya mah tinggal hasil hitungan ibu-ibu sebetulnya mah. Makanya jarang ku ibu punten punya. Dah bapak-bapak lamun balanya sok ku ibu tinggal. Ibu mah balanya baju tilu, salaki yang paling kolor hiji. Da tara leuwih ti sakitu atuh jeung anu dibalanyakeun teh anu perlu nah hungkul we. Sugan Bu, meser ayeuna mah nya meuli sapu tangan nepikeun ka 2 jam setengah. Tah ari bapak-bapak mah atos meuli sapu tangan 5 menit beres. Kenapa saya laki-laki? Sing nilai-nilai ting atuh pak kelas sumni karek nguriling tuh. Eta. Jadi otaklah perempuan itu seperti itu. Makanya kenapa lebaran itu, maaf ini, lebaran itu perputaran uang triliunan itu ternyata banyak dialokasikan oleh apa? Hasil risetnya oleh perempuan. Sabab naon? Didinya salah kinuneangan urang nu ngagolangkeunana. Apa nuak sop sad? Papa wak aku sop. Nya tuh gitu. Jadi ibu kalem. Ibu teh sehat lamun lebaran balanya teh sehat eta teh. Sabab lamun gering mah diopnah mah. Matak bapak-bapak siapkeun we teh ayeuna dapkal bapak hoyong rudet sok tinggal. Usah alhamdulillah pan Bu dina tanggal hiji teh Pak jalmi teh cek Nabi kudu baru ngasadayana. Jalmi anu ngahuleg we cek Nabi kudu dibere. Sabab daun tidak boleh di waktu Id itu dia tidak bahagia. Semua harus bahagia. Matak aya nu teu gaduh pasihan ku urang. Iya. Ieu mah geura 2 poin rek lebaran cing hulang-hulang bojo teh kieu. Di kieu teu ngiceup geura. Nya diciwit teu karasaheun. Alah sing rada hariwang ieu kunaon ieu. Paling 2 poe dia rek lebaran, batur mah acolok-acolokan sing teh ieu. Oh iya katingal. Matak suruh ustad kamari gitu. Lamun istri tos ngahulang bade lebaran, diam itu emas. Geuat bawa ka toko emas. Tah eta teh langsung yo. Mah hayu urang ka toko emas, tabu sabaraha Pak? Jo langsung gitu. Tah engke Pak lamun tos di toko emas bojo, Bapak diam. Tong nyari tanah naon kan mun me tanah naon Bapak diam we. Jadi kan jadi sarua ieu teh engke teh. Tah kitu Bu bunga teh. Bu ari kita 1 juta Bu. Ya kan sim kuring bapak-bapak. Tah jadi hiji eta Bunda, pa'ama bini mati rabbika pahat. Yang kedua, ini yang kedua. Berpikirlah untuk memberi, jangan berpikir untuk meminta. Sok nikmat bakal leungit lamun mikir minta wae. Tapi lamun mikir mere bakal nikmat geus sok. Maaf ya, ada orang yang menitipkan ke saya, ke Bunda, ke ustad-ustad yang lain. Ku ustad jadi bikin deh kanu perlu. Da ngeunah atuh sirkulasina teh kitu. Kan orang cuci darah itu karena diputar darahnya itu. Engke dilebetkeun deui, kan jalmi ge kitu. Nah, supaya apa? Terjadi nikmat itu konsisten, istiqomah. Sok Bu, nu kadua naon? Berpikirlah kita untuk memberi walaupun kita tidak punya. Jangan berpikir untuk selalu meminta walaupun kita ini tidak punya. Iya. Sakitu ge nikmat geus sok. Jadi asa beunghar teh lamun seueur mere yang sadnya. Nya aya ngemutan hoyong mere we heula. Iya. Nya ge can aya keur bereunana. Tapi geus aya mere mah da beda atuh. Ulah kaos aki-aki teh ngalangkung ieu teh kenceleng. Nya batur mah ngarasupkeun duit dari imah seuri. Kan senyum Nah abasna seuri wae hareupeun kenceleng teh. Senyum itu sedekah Pak Ustad. Abdi mah cenah matak teu boga duit nya seurian hareupeun kenceleng. Heudah betul saudara senyum sedekah lain hareupeun kenceleng atuh. Nya senyum teh payunan jalmi hareupeun kenceleng mah coba sawaas ieu ngenceleng kabeh ku saeuri. Kabayang panitia dibuka teh cing sarenge kabehanan. Tah ibu lain gitu atuh. Panitia ge nyerenge. Iya. Tah eta nikmat teh. Ini kan nyalur kan kenikmatan kan? Kabayang ibu bapak lamun sim kuring di dia jeung Bunda nerang di dia Bu ceramahna tegang. Da moal nikmat atuh. Tara regang deui ka ibu-ibu ge jeung kapoe kieu atuh. Ya, tapi kan kieu alhamdulillah. Kenapa? Yang kedua itu, maaf ini Bu, sedikit. Ini ilmu bagus menurut saya. Berpikirlah untuk memberi, jangan berpikir untuk meminta walaupun Anda tidak punya. Ya. Kayak ku Allah digampilkeun segala rupina. Nang lamun aya jelema nu mere tong ditolak. Mohon supaya nyamungkeun sedekah ti ditu. Ah, wios abdi mah cenah. Alim cenah. Ah, wios alim.
Alim-alim balik terus ya di Palau. Ai baik teh nate balik deui cenah rek meret. Nah ini Bu, ini kunci Pak. Jujur Pak, jujur. Ini praktekan. Yang ketiga terakhir. Bagaimana istiqomah nikmat itu istiqomah. Yang ketiga adalah apa? Jangan komplain pada Allah. Jangan komplain pada Allah. Saya pernah cerita kan, istri dipangmeserkeun jeruk teh sakilo. Nya eta, Pak ieu mah ieu jeruk cenah bapak teh ngahajah yang meuli jeruk ka mama. Begitu diasaan teh. Nah, cenah meuni haseum. Cing atunya barang beuri teh atuh cenah engke deui atuh cing bener jeung mamah meuli teh cenah jeung ibu cenah jeung bunda meuli teh cenah meuli teh ieu cenah mubadir ari ibu ieu ngamakan saha jeruk geura ngahulang we Pak di udah diamakan atuh ku ibu-ibu geura cenah meuli haseum sok pertarusan sim kuring ibu ieu ngamakan saha Iya. sok Ka Allah berarti sadaya teh. ka Allah namanya ka salaki da salaki ge keur diasaan mah amis manya tuh meuli sakilo diasaan kabehanana. Tapi nu kacanat Bu aya nu haseum nyarekan anu dagang moal mungkin orang dagang dia punya ingin menjual yang haseum malah ditulisan di jenage jeruk manis nya cek urang teh ngabohong lain ngabohong sanu apaleun atuh akhirnya ibu memarahi siapa petani mau enggak dia masam tidak berarti tinggal memarahi Allah ibu sedang komplain kepada Allah tos tong loba nyarita mun ayeuna meuli naon wae teu ngeunahkeun bae da urang lain nu nyiptakeunana Tereuy we nya sadaya. teuy we coba lamun ibu kieu ka saroge alhamdulillah bapak mama teh geus lila tarang ada harah jeruk haseum ieu kakara diijabah ku Allah jeruk teh harah haseum hatur nuhun cek salakina teh Pak la in syakartum la azidannakum cek salakina teh insyaallah isuk urang meuli di nu harah haseum 2,5 kilo tuh kan ditambahan nya jadi ibu engke bisa ngajus nempikeun ka lebaran da harah haseum kabehanana ada enteng atuh Bu kitu tah ibu sapunten nya sakitu we awas jangan komplain jadi teu nikmat kaondangan balik kaondangan meni ararasin Kok di daharnya balik beak geura di jeung di nyebut arasin teh geduk deui geura jeung mekal nya. mekal di jeung amplop 2.500 ieu teh kumaha ari ibu ieu teh bapak nah makanya udah Bu ini 3 ini bagus di tafsir Ibnu Katsir 3 akan membuat istiqomah nikmat itu 1 jangan komplain 2 itu adalah apa tadi jangan berpikir untuk atau menerima tapi berpikirlah memberi dan yang ketiga adalah apa tahaddus binikmat ceritakan nikmat itu alhamdulillah Jadi ayeuna mah tong ngadongengkeun karudetnya sadaya. ulah lamun ibu aya rasa tong dibeja-beja bisi disuhep semua aduh cenah bapak ieu abdi mama teh aya rasa tong dibejakeun sosek tuang we ngarah apaleun keur corona sakitu Cenah ieu mama rek lebaran teh eueuh rasa hayu urang ka puskesmas. nah jual kabayang we ngagoler engke di Idul Fitri atos tong dibeja-beja nah gitu sok mangga lah alhamdulillah ya Nomor 4 ya Bapak Ibu ya. Bagaimana tips agar hidup berkembang dan maju? waduh ieu rada abot ya ari berkembang teh rada berat melongna gitu nya kan ari berkembang teh ka dieu ari maju ka dieu tuh kan kitu ieu teh jadi teh nyiniran keur saha anu berkembang jeung maju kan Anu gigir. hah Anu gigireun ieu mah. Ya jigana patarosan terangeun jigana Imas Karya mah bade ka dieu. Ustaz abdi kan petinggi dan pembesar Ustaz. Ya. Nah 1 ya kalau ingin maju kalau yang Ustadz pahami ingin berkembang gitu kan berkembang dengan maju itu adalah sesuatu yang diharapkan oleh manusia ya yang paling utama kalau kita betul-betul ingin berkembang dan ingin maju itu adalah 1 cintai segala sesuatu kudu rasa cinta we ceramah ge lamun rasa cinta geus moal mikiran naon Iya. berkembang gitu tapi lebih nges utang hitung rudet moal kadinya naon kamari ge cenah nya amplopna leutik nya teu dibekelanan naon Amit-amit. da rudet Bu hadiah tuh Jeung lek lebaran. jeung lebaran cenah batur marere ieu ngadon jamar dud gitu Pamajikan ngadat gitu ya. Sagala we nya. jadi itu aja jadi cintai segala sesuatu kalau sudah mencintai nikmat kita akan maju maju aja Bu dan kalau penulis itu sukses karena dia mencintai Iya. nah mubalik itu sukses karena dia mencintai kalau sudah tidak mencintai saya yakin mau jadi rezeki mau
karaos ku sim kuring, karaos ku bundanya, ku usad-usad di dia karaos. Terus. Lamun mika cinta, aduh ya Allah. Dah asa harampang hirup teh Bu. Nya, harampang. Keun we jamaah rek ngadeng rek moal. Da urang mah ikhlas ngaderangkeun lagi. Nya rek ngadangu rek moal keun bae teh dibebani. Kumadinya nya sana. Kumadinya. Asna usad teh ieu wae keun bae we. Da otak musim kuring. Ya, kemudian mulut yang punya saya makin jeung dia mutan. Dan cek Nabi ge, ya kata Allah, Muhammad engkau hanya menyampaikan masalah hidayah urusan Allah. Ya. Ibu bapak juga sama. Hak prerogatif Allah ya. Nah itu. Jadi nomor hiji eta punya cintai segala sesuatu itu. Sok bojo caroge Pak dicintai Bu. Eta teh. Maju geus sok. Nya maju udah ngagedehan. Berkembang atuh naon karena dia mencintai. Ya. Bapak juga sama. Begitu. Yang kedua, kalau hidup ingin berkembang, ya, yang kedua kita harus jujur. Iya. Jujur teh lain teh bisa ngabohong. Kade nu disebut jujur teh. Cing ibu kumaha kahayang Allah tuturkeun sakitu. Ya. Kumaha kahayang Allah tuturkeun. Dan ketaatan juga usah dasarnya karena cinta. Kalau kita cinta pada Allah kan pasti taat, mau seueur patarosan gitu. Moal. Kacaroge oge sami. Tapi kan kalau misalkan dia sudah tidak ada cinta, nah eta cikal bakal sok nyebutkeun anak mah cai teu boga suku cenah kitu pan jawabanana teh. Nah, tapi karena ketaatan, cintanya capek oge nyendak cai kan naon berat nasad gitu. Tapi karena sudah tidak ada cinta, tidak ada ketaatan, jadi nyendak cai ge aral gitu. Jadi berat laras Pak. Padahal piranya nak cai gitunya. Muhun. Bari teu satoren. Teu sagalon. Sagelas berage. Komo lamun satoren. Gitu. Mata begitu Siti Aisyah ya, begitu Siti Aisyah melempar piring. Keprek piring deh. Apa yang dilakukan oleh Rasulullah? Ummuka godibat. Ibumu lagi marah ya di depan para sahabat. Rasul kumaha? Si piringna dicanakan anu peupeus teh. Jempe we Nabi mah. Teh suga ku Nabi teh dikitu we piring teh sampai terkumpul. Siti Aisyah teh jauh nyurucut. Jauh cirik sugan teh moal kieu Rasul teh. Sigana lamun urang punya piring alungkeun cek urang teh tak gelasna. Kagok asna. Manya teh jeung gelasna cek pamajikanna teh eta jeung senokna tah ieu garpuhna. Manya bukbek di jero teh atuh puguh atuh. Mata gelas jeung piring teh tara arawet. Lain dipake dahar, pake alung-alungan itu. Bu, dah sakitu sebetulnya mah rek maju kumaha tuh. Madak teu aya sugan kumahanya. Teu aya. Maka ibu, bapak begitu aja kalau ingin maju begitu. Ya, berikan. Kemudian yang kedua, yang ketiga rajin, tidak harus pintar. Da pinter mah nuturkeun eta mah. Tapi lamun rajin. Ngeureuy. Mohon, rajin ngaos geus sok palinter kayak gitu. Ya. Sok budanya urang da punya. Sok ngaji we. Saya ngaji terus, awas menambah kepintaran saya. Menambah kepintaran saya. Ya. Kenapa? Karena setiap masalah yang ada di jamaah saya harus baca. Ya, harus nyari referensi asalnya. Bu, ninggal budak ulah yang pinterna, tinggali rajin teu. Budak pinter ge teu rajin mah bisa belet. Nu penting rajin heula we, maju geus sok hirup mah. Pas na kumaha budak urang ini asa belet keun bae, nu penting mah rajin we. Cek budak teh da mamah ge sarua pan belet. Ari bapak pan rada belet saeutik. Jadi budak teh nyalahkeun sasahanya, heuh da rek saha atuh. Apaan rankingna teh deukeutan. Nu hiji ranking 40, nu hiji ranking 4 hiji eta teh. Ya, mata ibu kalem, bikin dia rajin ya, maju geus sok. Ibu, sim kuring ninggal ibu-ibu nu garetol ngaos dan namihan atuh. Jadi engke teh majun ka Allah teh urang teh teu berat teuing. Nya, dan ge didakwana ku Allah teh moal berat teuing. Sok bapak ge tinggal. Rajin ya Pak, sok insyaallah. Yang terakhir hoyong majeng mah birrul walidaini. Harus cing hade ka indung bapak geura sok. Buna kantosnya nyarios dina ieu media. Kieu ka indung teh kudu kieu ka indung ka bapak teh. Sabab naon? Jadi maju eta teh. Sabab jalmi anu terpuruk mah rata-rata nu goreng jeung indung bapak. Tadina maju ge tiasa ambruk. Biasa laras indung teh nepi ka ceurik bakating ku sono ka urang gitu. Ari keur hirup tara dilongok. Iya. Ari geus maot geura. Ka kuburan jeung di dituna galina naon ngadon sarelpi. Dipoto luhureun kuburan. Alhamdulillah tahun ini bisa berjumpa dengan bunda yang ada di dalam kubur. Jetrek gitu. Cek indungna teh sia ari keur hirup. Sia untung bu indungna teh jol ka luhur dicekek. Langsung dieurat ya.
tah ayeuna nuju aya keneh mungpeung aya keneh yah tah gitu eta we bunda opat lamun hirup hoyong maju karena ieu mah bisi gaduh ilmu nu sanes mangga dugikeun nang opat ieu teh anu insyaallah lamun ku ustad masuk disimpan gitu iya bener karaos teh lamun aya opat ieu subhanallah nya sok bapak cing mararaju hirup sadayana. Ustad patarosan masih aya 2 bade diteraskeun atau nepi bade liren ieu Ustad? Pamang nyiksa cenah. Pamang nyiksa rek lebaran. Makanya Ustad panon poe teh ka dieu pisan ya Ustad. Ya. Jadi abdi teh sanes glowing Ustad ieu mah emang hinyai we. Ya. Nu kalima, menghormati tamu bagian dari iman. Ada apa dengan tamu sampai menjadi bagian dari iman? Waduh ya. Betul ini bagus. Bade lebaran Ustad seueur nu tamu lebaran. Kabayang we ya. Sugana aya dalil anu ulah muka tamu. Begini Bu. Zaman Nabi ada istri yang komplain kepada Rasulullah. Dia mengadukan karena suaminya selalu membuka pintu. Bab unggal babaturanana dibawa ka imahna dan saya kelelahan ya Rasulullah selalu menyiapkan buat tamu itu. Rasul tidak menjawab. Akhirnya Rasulullah dia bertamu ke rumah ibu-ibu yang komplain itu. Cek bocah salakina teh. Mama itu ayah Rasulullah. Ini atoh eta bisa dianyangan ku Rasul. Kenapa tidak setiap rumah Pak bisa didatangi Nabi, awas itu. Mahal lamun imah didatangan ku Nabi mahal. Ya, seperti didatangan ku Ustad mahal eta teh. Tetak lamun sakalian aya Ustad ka teh kudu atoh Ustad ka dieu deui ya. Cikeneh kamari. Akhirnya apa? Nabi tidak ngomong, dia tidak menjawab. Kenapa katanya? Saya lalah ya Rasulullah, setiap atau ada tamu harus masak, lalu saya sajakan atau teh seneni babalatak, sena di imah teh sena. Eta teh aya gini jam Nabi nu kitu teh. Akhirnya Rasul berkunjung ke rumahnya dan dia menyajikan segala sesuatu untuk ditemakan oleh Nabi. Begitu Nabi selesai, beliau pulang, bejakeun ka bojo anjeun cenah. Kan ari zaman Rasul mah pemae Rasul teu diwidian ku carogena teu keng nolol bojo teu kenging nya matak ajarkeun ka murang kali entong dibiasakeun asup ka imah batur terus si budak teh jo nyanak tuangan tapi can diwidian ku nu gaduhna ulah di eta teh wartosan ka budak dibawa jeung toples urang mah kan bae ada budak lain ijinan heula ku nu gaduh akhirnya Rasul keluar bejakeun ka bojo tingali keluar kaula bade keluar ti bumi ieu mangga ya Rasulullah wartosan ibu si bojona teh begitu melihat ternyata Rasul diikuti oleh binatang-binatang yang melata jadi seueur sato anu barahaya lalit kemudian si istri itu ya Rasulullah itu di belakang kamu ada itu Rasul mengatakan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida roja'ad daib yatba'ul minhu dabah wa wasobin min man yu'dabihi lamun jami keluar tamu ti imah urang eta teh tamu teh keluar mawa sasatoan anu bahaya keur nyilakakeun nu di jero imah nu eta jadi dibudalkeun cenah dibudalkeun ku tahu ieu Nabi nyebatkeun kieu urang sakapeung aya tamu teh nyel hate teh ai teh kisina ieu keur hoream kieu padahal sok tampi heula da moal alami kaleresan pun bapak nuju istirahat mun atuh yos teu kawagel ini deui eta teh si tamu teh mawa yaitu sampai Nabi yatba'uh min dabatin wa wasobin neme mucim kuring hadis eta yang kedua kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida aradallahul qauma khairon apabila Allah ingin membuat kebaikan oleh satu kaum itu apa padoipu yanzilur rizqo kemudian wayukapiru dunuba ahliha si tamu teh eta teh nurunkeun rezeki keur nu boga iman ngahampura dosa keur nu boga iman matak aina hadisna kitu sing sajal manu iman ka Allah jeung ka poe akhir mulyakeun tamu pal yukrim doifahu tah ieu manfaatna teh nya sampai kata dalam hadis lain al baitu la yadkhulul daib la yadkhulul malaikat imah lan mutara di anyangan eta teh malaikat moal asup tah eta Bu awas Bu punten Pak ya kan aya imah teh dikunci we tara aya sugan aya tamu tara nganjang kade sok tiiseun nu kitu teh rezeki teh sok beda nya kenapa
biarkan orang datang, biarkan. Kok bu mau ninggal imah ciling cingcat budak kaditu kadi eta teh alus imah teh sok sehat gitu teh. Ini mah eta kondisina budak nih ciling cingcat. Sakapeung budak karorompok mah lain budak kungkul, beurit, ucing, ararasuk. Da pansim kuring payunan walungan atuh Bu. Nya di payunan ieu tajri min tahti hal anhar. Eta teh kabueh mun subuh dibuka teh beurit eta ucing geus ngararanyang ka imah teh. Sing teh. Tapi keun we da mureun aya rezekina. Amin. Sakitu we. Eta emut ieu jadi we pelong. Tadina mah sok kesel aya tamu teh sakapeung nuju capek. Pak itu aya tamu, cing bapak teh keur kalarieu ieu teh. Karek balik ngaji, tapi ayeuna mah entong. Buka heula bisi manehna teh aya perlu, minimal teh aya perlu rek ngadoakeun urang bawa. Sakit. Tah ieu ilmu jiwa ieu mah luar biasa. Kuliah mah lila ieu teh. Betul Ustaz. Iya. Kita mah langsung implementasi, langsung praktek ke saja, Praktekeun, Kan bade lebaran saat sok seueur tamu. Tapi kue kaleng ke bukannya tanggal hiji. Sarang saroja. Mangga. Ustaz anu terakhir. Terakhir ya, siap. Aya patarosan Ustaz Ucu ini sedikit paparkan adab untuk sholat Id. Itu rada panjang, atunya sedikit teh. Sholat Idna ge pan lami atunya. Ya intinya mah mungkin Bu begini ya. Intinya sebelum sholat Id mandi gitu kan. Ya, mandi. Awas mandina Bu, jadi wajib mandina teh. Nya, kada bisi mandi ita hungkul. Ulah mandi orai. Karena ada setahun sekali. Kemudian pakai baju yang terbaik. Ya, yang terbaik bukan yang terbagus. Iya. Nya. Nu katiluna ngangge harum pengharum. Kemudian berangkat takbiran, jalan yang berbeda, pulang yang berbeda, ikuti sholat Id, dengarkan khutbah. Malah bapak-bapak saya menganjurkan lagi khutbah itu bapak dengarin, karena itu hampir sama dengan Jumat. Kayak can beres ulah kabubar Bu, ulah kabubar. Kayak Ustadz sosrobana lalu assalamualaikum bubar. Iya mah geda Ustadz can naon geus cing alele kesekeng di bararuka kabehanana. Kayak heula tuh cing sabar. Ya. Nah itu, saya kira itu. Kemudian pulangnya dan bersedekah ya Sadir. Nah, bersedekah ya. Makanya ada sarapan dulu ya kalau Idul Fitri, ada sarapan dulu. Biasanya Rasul 3 kurma, ya. Punya urang mah 3 kepelel kupat. Segede kieu oh. Jadi nya. Can ulen. Kete uih teh dahar deui. Mata poe eta teh langsung jual 5 kilo naikna teh. Tengah siang pan ngabaso itu katinggal baso titi ayeuna. Berarti batian sad keur saum turun saos pas lebaran naik 5 kilo atuh batian eta teh. Eta barokah. Panginten eta anu simpel mangke di panginten aya usad-usad sok nerangkeunnya di masjid. Mohon. Nu karitu mah. Mohon. Mangga usah dipaparin penutup saat closing statement. Closing statement semuanya, ibu-ibu, bapak-bapak, pemirsa yang dimanapun berada, yang sekarang menyaksikan acara live streaming ataupun yang mungkin berada di berbagai tempat, baik itu yang disiarkan oleh Risalah TV atau media yang lainnya. Terima kasih kepada panitia, Asepson, kemudian semua fasilitas-fasilitas yang diberikan kepada kami, juga Bunda Imas, ya, kemudian semua jamaah selama 1 tahun ini menjelang Ramadan. Saya mohon maaf apabila ada kekurangan, dan saya secara khusus berdoa walaupun belum sampai waktunya, nanti insya Allah kita akan adakan talk show di tanggal untuk 1 Ramadan, untuk 1 Syawal, untuk mengucapkan tahniah kepada jamaah semuanya di Risalah TV. Insya Allah saya akan menyampaikan tahniah dengan Bunda Imas semuanya. Ibu bapak, Ustadz pesan sakitu we nya. Cing sumanget deui pangaosan ya. Tolabul ilmi. Mudah-mudahan ku Allah digampilkeun rezeki sadayana. Disolehkeun murang kalihna sadayana. Ku Allah dipanjangkeun niswa husnul khotimah. Terima kasih. Saya Ucu Najmuddin, mohon maaf. Untuk selanjutnya kita akan bertemu pada kesempatan yang akan datang, dan yang sebesar-besarnya kita juga lagi proses bagaimana Bunda Imas juga mengurus pesantren anak yatim, saya juga mengurus pesantren holistik yang terus dalam proses pembangunan sampai saat ini, mudah-mudahan cepat selesai. Saya kira itu, terima kasih semuanya. Jazakumullahu khairan katsira. Silakan Bunda untuk ditutup.
Bapak Ibu yang kami hormati, yang saya banggakan, alhamdulillah kajian dari awal sampai akhir sudah selesai. Kita ucapkan terima kasih teriring doa jazakumullah khairan kepada Ustadz Ucu Najmuddin yang pada hari ini sudah membersamai kita hampir 1 jam dengan tema Sohib bertanya Ustadz menjawab. Saya lupa tadi Ibu Al-Ustadz Ucu Najmuddin, betul dia sedang membangun pesantren holistik. Ini dalam rangka usaha agar kita terus menjadi istiqomah, tetap dalam kesolehan, tetap dalam hidayah. Mudah-mudahan Bapak dan Ibu ada rezeki bisa disalurkan melalui pesantren holistik Al-Ustadz Ucu Najmuddin. Nanti bisa bertanya kepada Arisalah TV sebagai media partner dakwah kita, juga bisa langsung menemui Ustadz Ucu atau minta nomor WA-nya ya Bu ya, supaya kita dukung semuanya keberhasilan untuk kita semua. Terakhir, Bapak Ibu, terima kasih Bapak Kades, Bapak Pini Sepuh, Ibu, para tokoh masyarakat, para pimpinan, baik itu di lingkungan Persatuan Islam atau di luar Persatuan Islam, yang pada hari ini sejak lebih dari 1 jam tadi sudah sama-sama thalabul ilmi dalam rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya Imas Karyamah undur diri. Mohon maaf lahir dan batin jika dalam kajian kali ini ada hal yang kurang berkenan atau ada salah-salah kata, salah ucap. Akhirnya sama-sama kita berdoa, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.